Bahasa baheula mah cinta itu adalah naon cenah cinta buta. Mentak jama-jama kerja duh cinta mah sih jelema buta. Jiga jama lolong ka mana-mana dicocok. Cinta itu adalah buta. Buta itu terong. Terong sok didahar. Didahar ceritai, tari itu kuning. Mentak cinta teh harus pada yang kuning. Baheula eta. Baheula keur orde baru eta mah. Aya bakal naon ek beureum ek coklat ki buru hatering. Hatering mah dirorohin mah kumaha. Lain kitu cinta mah. Jadi cinta mah melu wilas dilohor. Jadi condongna urang kana sesuatu perkara bari ngebuahkeun sebuah kasayang. Eta namina cinta mawaddah. Luar biasanya eta cinta. Condong mode Kang Aris wae ayeuna kasih Nyai. Gitu nya. Eta masih cintana kuat keneh. Cinta karet teh tadi nempel wae geuningan. Cinta karet mun tai kotok teh rasa naon cenah? Secoklat entah pas di kotok lalui pasti ku panganten biar mereka secoklat sih hadirin wal hadirin makum hadirin. Nah itu cinta ngaran cinta jadi condong nek jang aris kasih Nyai balik ngebuah ke kasayan sok segala rupa ge lu saya kasih Nyai sok kira segala rupa ge boga duit ayana 10.000 jeung 2.000 ayah si Nyai ayah tukang baramain lu dibikin kan tukang baramain lu mana 2.000, 10.000 itu yang kasahkan yang si Nyai usahin lah kasih Nyai mah itu yang saya segala rupi ke kabar baturan ajar doga tuh eh ya subhanallah tapi masih kan dikasih Nyai masih kena dirundung masih kena lupa cinta lah salik atau nyi bahasa nakinan kalau saya jalan karena eh aduh bahasa nakinan usahin gua bahasa nakinan SMS bahasa nang kuat ukir-ukir kerja kunci kawa mohon diukir-ukir bintang-bintang di langit dulu ke bintang ya lu ngomongan sampaikan salam kepadanya dulu eta ayo gitu nya beda aja ketika kita bokoh gitu nya cikbok sama ratus itu tuh usai ukur condongan usai bahasa saya perlakuan saya pengorbanan ge lupang saya nek walaupun di mana-mana ge di udah kalau lebih ka bogoh mah kalau lebih ka cinta mah misalkan janjian lemburna jauh misalkan dari mah deket pintu pintu singa di dinya ya misalkan deket di pintu singa misalkan ka bogoh nanti bayi luhur bayi luhur mengkol ka kopeng ya mau kopeng lukung eta mana kopeng Allahu akbar akang di antosan di kopeng di baru menoan yakin sanaya ngaliwatan nu bala gonggong sima gonggong luung luang liwung loba badak jeung naon jeung mau subhanallah yakin disusul kana peto gonggong mah mantap tercipta lagu mawar bodas teh gara-gara eta cinta jadi condongna karena suatu perkara bari ngabuahkeun kasayahan subhanallah geus jatuh cinta mereka tadi teh geuning leumpang dina sorokan nggak sih sorokan gitu tuh tuh mereka tercinta tuh si murah gitu si gelis kadek neng kadek kadek ini kadek subhanallah atau awet gila kadek si gelis si gelis gitu nya aduh kaget gila ke ini mah si gelis agak awet atau dikasih cinta beda aja ngobaturan yang baturan banyak bogoh yang baturan numpang gua anak gue ngambil lawa yang ngomong kacang tuh dong cengklokannya itu seperti itu ngomong mek cepret mek yang kali lagi hadirin wal hadirin rahimakumullah itu cinta mah jadi condong na urang karena suatu perkara ngabuah dan kasaya seras paroh mah dari romana on ayak mawadah ayak waroh mah ari mawadah mah cinta ari waroh mah makanya rohmah teh kanya mun menta mun merek teh tanpa dipenta eta rohmah jadi kanya anu tanpa batas tidak pandang bulu tidak tahu umur tidak tahu bentuk itu naon kanya subhanallah contoh lah dia gerah ke harti ya gerah ke harti dah ayam wadah maromah sekali bahasa orangnya jadi keluarga samara sakinah mawadah warohmah nah ada warohmah nyawa tuh gitu nya warohmah seperti kiri motor back to tahun 70 itu motor alus pisan motor back to itu alus pisan motor back to
tahun 8 hiji tahun 87 motor bek tuh halus kene eta tahun 87 masih sarae kene super john motor ngaranna mun ayeuna wah butut ayeuna ayeuna geus boga mun aya teh pustan nu karek mukim biasana mun aya simkuring eta teh pengalaman karek mukim bek tuh baheula ayeuna motor bek tuh ayeuna pan geus uhuluan geringan. Kenapaan parti ngaitin berkat itu? Paguh, terang acong. Itu abru-abru banting mah. Kan pernah ya tadi bonceng udah pemuda, kebut kotoran back to PH tadi. Kenapa tadi tina kaleng susu? Kelas berebet jalan cukang awi PH indah dan luar biasa. Jika ancol-ancol-ancolan maksudnya ancol-ancol cong tengah cerong itu berkat keluar kabeh ke sini sokun beri ke sini sokun dari bawa kaimah bikin ke pemajikan tadi omongkan murakil dar tutuk-tuk-tuk aduh subhanallah ini kan jangan kukur tutuk-tukan gini dan ini kapan aja jangan iklan gini kriuk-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 kriuk
87 motor bek tuh kata alus keneh. Subhanallah di tukang kawin karek hijin mau gendah jilatih parita. Kabeh kena lolos jilatih. Eh bek tuh liwat tuh. Poin-poin bek tuh bener super joan. Liwat tuh super joan. Waduh subhanallah. Itu dudang di tengah jumah. Oh gitunya subhanallah. Bari nunggu gana terasa di kamar deket ban. Sarena ge kieu ka boleh beli muter-muter ban hareup. Mun aya cacak kono tara diulap, disinteu dah. Puh, bisi lecet. Allahu Akbar. Kampung mah sih teureunang. Ayeuna kumaha ayeuna taun 2018 dipipil. Teuneunang ge deket tapas. Pakunuk tapas di halina beuri penting esok hayang ngeno. Akbar subhanallah. Tambah lama taun 87 cinta keneh. Masih seperti itu perlakuan nenek. Tapi tahun 2018 mah geus seperti itu cinta geus leungit. Geus luntur ka cinta. Ditendang-tendang di pipir, dihijikeun jeung tapas. Tengah peuting hayang ngenong modal geus saminggu ngaguruk geus kauhur ngajungjung eta tahina. Geus garing teu dipiceun-piceun. Torojo teh aya bangsat rek dicolong ku bangsat motor butut. Dahudang dibanting bangsat. Benang bangsat teh geuna engkon-engkon aduk patah teu jauh. Tewa bangsat, anak bangsat, benang. Allahu Akbar, sumar. Nah bangsat tau Dimas, motor butut rek dibanting. Allahu Akbar, subhanallah. Jadi ngan kumaha eta dibanting motor butut rek dicolong. Kusababnya keneh takanya nu tanpa batas seperti gitu. Ayeuna si Akang sih inget. Akang naon ieu? Kang Aris, kasih nyai. Ayeuna kacinta masih keneh weuh meuweuhna luar biasa. Wah, yakin ngaran cinta keur pangantenan mah. Aya paribasa sare seperti sarena panganten. Wadul teu tibra ieu sare panganten. Sok, penting ayeuna mah yakin bisa sare geura yakin ka isuk-isuk. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tak pengajian mah lilat teuing. Keuleun panganten lilat teuing. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tak kitu. Jadi kacinta ayeuna masih kena loba keneh. Engke beberapa tahun kemudian kacinta bakal datang bakal eueuh dina diri urang sadayana. Aya eueuh, aya eueuh. Da pangeten bari mah saperti kitu. Bade sim kuring kacinta teh kadang-kadang awewe komo eta teh awewe. Kadang-kadang aya, kadang-kadang eueuh datang ka sebelum, liwat sebelum kedatangan teh. Datang deungit deuih kitu. Lamun duit keur eueuh ning ka sararaat. Cengek geus garing ning tinggal di musiki. Mana nu kudu direnos yeuh ieu teh. Lah ieu. Itu tah subhanallah. Bau ang geus tinggal di museum bari geus potong sawah di gegel beurit. Duhurna. Allahu Akbar. Pecin tinggal peperetna dengan uyah geus baseuh. Allahu Akbar. Gas geus mulai bau teh beak. Hadirin wal hadirah rahimakumullah listrik geus tit tit eta teh awewe sok monyong Kang Aris. Loh, jam motoran. Eta kudu bisa bikin awewe
milih deui bibirna. Ulah sina monyong wae karunya cangkeuleun. Kumaha carana hibur lah. Didinya perlu bumbu urang sareuna rumah tangga. Ulah mikiran ting pokokna sing aya bumbu neh da masakan direbut pokona kumaha neh kudu aya bumbu neh. Amis lada asin hasum eta bumbuna kudu aya dina naon dina rumah tangga. Sok bacakeun hareupeun awewe eta bumbu neng kunaon monyong wae tudah heueuh neng eta teh bumbu anu pahit tanda rumah tang inget obrolan ajengan kokono hidung mendingan ini perlu direkam perlu nama eta teh bumbu na rumah tangga teh aya anu pahit itu naon lamun didapasakan anu pahit mendingan tungguna mendingan lah aya anu pasakan anu pahit dengan paria paria mendingan subhanallah tah eta paria na eta teh suha tapi udah lupa lu bekilan tak pariak ya misalkan ayo lu hasil tak iru hasil menek nih misalkan dicabak awalnya supaya lu hasil mendingan cabak kipuk nah neng kita teh bumbu rumah tangga inget omongan ajengan koko lu hidup bumbu neng bumbu asem nah iya lu cabak kipuk kipuk tuh ngomong-ngomong tuh kok kurang ngehanetkan awalnya sok hasil bumbu na rumah tangga. Kasok kocekkeun bumbu eta dina nalika urang keur kitu jadi sebuah hiburan keur urang satayana. Jadi inget kana naon? Kana perjalanan urang. Itu dina lajoanan kahirupan urang dina rumah tangga eta sok asik, sok pikaresepeun. Modal ayeuna simkuring sok nyawang kasusah ka pengker dina nalika keur mimiti mukim. Da kolot simkuring mah subhanallah ngalatihna ka anak teu kawas batur. Sarajan kasebutkeun rada beuhar di lembur kolot simkuring ngadidik luar biasa. Di atap di mana mau teh karena budak semua tanyakan ke si Akang Kang Aceh di atap di mana bisa udahna mau dua ting nah geus mulai tak kakarek aya usaha kakarek di bareng modal blek tak itu kalau tu alus mah ulah di bareng modal heula sok beak bisa usaha bareng modal sing bisa usaha heula geus maju bareng modal kakarek nah gitu dididik luar biasa dina nalika keripuh karipuh eta urang sadayana sok diingetkeun bahula mah leuwih dikieu karipuh urang bumbu rumah tangga subhanallah lalajoanan terus kurang sadayana kahirupan jadi ngeunah ka urang timbuhna jadi syukur ka saha ka Gusti Allah kieu lah contoh ya urang sering geus simkuring kege bakal kaalaman awewe kudu tenang dina rumah tangga seperti kieu awewe mah dagung sepatah timbuh di rumah tangga awewe timbuh di rumah awewe awewe jika tu percaya ke Allah kieu contohna budak gering budak simpuring gering ripuh na luar biasa teu boga duit hei kolot ka bogaan budak teuing lah teu mikiran duit kolot kitu nya geus ngadidik nguji kaimanan asukeun ka rumah sakit dilupoe cager alhamdulillah di balik alhamdulillah mikir mana yang mayar subhanallah cager tapi aya beban bunga budak cager kan kudu mayar ieu teu da bunga ari kudu lila keneh mah gering budak sing lila kan urang kacer henteu sing bubur cager tapi kudu mayar di mana aya duit subhanallah luar biasa na Allah masihan naon solusi ka jalma nu teu dibayang-bayang urang asa yakin aya sing yakin ka Gusti Allah aya Allah maha beunghar nungan besuk kasim kuring alhamdulillah eta tilu poe teureun-teureun ningali budak dibuka teh meunang 5 juta bayareun teh 2 juta setengah nyesa jadi loba duit tapi ulah ari ngadoakeun budak gering mah tah kitu tah alhamdulillah nya eta mah solusi di mana wae carana Gusti Allah bakal masihan rezeki ka urang sadayana tong eleh ku piit piit bukan sawah tuh pak tuh bukan sawah piit mah kan kalau perwe isuk-isuk ke imit muka mana gitu anaknya ke paraban segitu aja piit subhanallah kerusum halodo ngaranak obak piit
Lu ka mana ini teh eta balik ngaraban receh teh biasa anak di paraban kabeh. Itu piir nyun sayang ye buah hadirin wa hadirin rahimakum jelema ulah eleh kunaon. Ku piir nu penting urang daek naon ikhtiar yakin Allah bakal nulungan ka urang sadayana sing yakin tawakal tu Allah niatan we ayeuna bismillah tawakal tu Allah niat ibadah kasah ka Gusti Allah dina rumah tangga karah urang sakinah mawadah warohmah tak itu jadi mawadah kacinta ayeuna masih pantas pangandaian baru kacinta loba kene urang mah kadang lamun tas moe kasur urang datang kacinta teh geus lepet kasur weuh cenah ditu nya ada jauh deui eta perlu ba duit kacinta datang deui aa bahasa ngeunan weuh duit mah geus ontohot innal hadir rahimakumullah seperti gitu ari warohmah mah tanpa pandang bulu, tanpa pantang batas, itu kanyaah luar biasa. Di mere tanpa dipenta, eta ngaranna rohmah. Ayeuna kanyaah loba kene kacinta.